Wah, enakeun kieu tempatna euy, aduh. Buka ah. Si anu ngamek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa deui nya jeung sim kuring di Opa 2 hiji. Nah, ayeuna bade podcast sareng rerencangan anu biasa kru-kru Opa 2 hiji nyaeta aya Kang Omet. Halo Kang. Alhamdulillahnya. Kumaha Kang? Alhamdulillah. Sehat. Sehatnya. Kang Pei tos aya di jalan tadi tenang. Nembe teh ditelepon ku abi nuju landing. Oh, landing. Iya. Asa gerap deui berarti nya. Sekedap Cik, deui, sekedap deui, sekedap deui. Cik urang dieu. Cik tadi lah. Oh iya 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 aduh. Ayo ayeuna mah cik. Kang Pei lamun landing biasana mah tungguan 2 jam. Ya lu lami teuing atuh. Oh, lami teuing. Iya. Nah, atuh ayeuna. Cobi, cobi, Cik, cobi. Kang Pei. Kang Pei. Yo ayeuna urang panggilnya. Kang Pei Opa 2 hiji. Landingnya tuh dia. Salah, Kang. Landing mah ti luhur tuh di ditu. Aduh. Di mana ya, di mana? Iya atuh. Bingung tempat. Soalnya ieu tempatnya rada sempit. Nah, tapi nya teu kunanaon. Di sempit oge da ieu mah tempat sangat Nyaman. Tingali view-na nya Kang nya. Iya. Terusnya enakeun kisan. Alah. Alhamdulillah. Kumaha? Nama? Nya. Itu naon? Itu Neon. angin. Oh, neon, neon. Lampu di dieu. Siapa ya? Biasa. OVP. Oh, Pipi. Kedah disapa karena mun teh aya anjeunna. Wah, Mun. wah Leres. janten ieu. Tah, ieu ku sabab tos darongkap sadayana. Nya ayeuna mah urang naon ieu teh duit atau salam? Oh. Oh, salam leleupetan. Gayaan. Salam leleupetan. Hei, Oh, salam. Oh, nggih, nggih. Mun salam-salam kitu teh biasana masuk aya nu nempel. Wah, dapat 10.000, 50.000 biasana. Salam tempel Nya. biasana mah. Lamun Ya. teu mah tah kitu ayeuna teh. Tetangga. Di mana ya? Abi mah biasa we di bumi. Itu abi mah harus kena di mana ya? Oh, di mana atau di mana? Ah, Oh, Soalnya biasa. beda. Ya, Lamun tanya. di mana berarti naros ka abi. Ah, lamun di Lamun tempat di mana biasana tempat mah. ieu. Ini nggak ada koholatan. Alhamdulillah. Nya Rabbil sponsorna alamin. sanes ieu. Sponsorna teh kopi. Sponsorna Ayeuna mah aya sponsor. Biasana mah aya nyana kopi ieu teh. Kopi ieu OPP. Nah, Cocok. cocok pisan. Tong harilapnya kasadayana Alhamdulillah Kang. biasa. Oh, Ah, tinggal ye. Tuh, 74 derajat. Tuh 70. Padahal di dieu teh tiis suasana. Hoyong, hoyong iya. Bisa anu beli di Play Store. Tenang naon eta mah tenang naon. 50. 50.000. Kayak mah abisnya baru aduh hilap wae tak kencleng. Kencleng lamun ada kencleng teh asa tarang ngaluarkeun Nya, nya. tarang ngaluarkeun. Tapi nama lamun aya naon sampai jagrageun di dieu. Nya, Tapi mah nampi. Terus ya, nah kotor. Alhamdulillah. Oh, ini mah kotor iya ini mah. Sponsor utama Alas ya nangkap nangan dua, kopi dagingan dua ya. Banyak. lumayan tuh. Siap ngobrol lah gimana nggak kopi. Aduh, bagus. Cuma lain obeh nya, tapi emang Lain, euy. solidaritas Lain nasi kurang teh ka dieu teh paneuri paneuri. nu di onang, tapi nah urang nyadiakan. Urang udah boga ieu mah atuh. Iya, Anu nasa- dihukum. Nu bener soalnya ieu dihukum Telat. tadi. Lila teuing landing atuh tapi nungguan 2 jam. Alah, Itu macet kapalna. Oh, oh langsung terjun ti luhur ka handap. Kapal cai ieu mah. Lamun kapal mah emang dicai, lamun di luhur mah pesawat. Oh, ini Bener. pesawat. Oh, iya. Dunia TV sok alali Oh, pesawat iya, ke kana bener, TV. eta mah pesawat TV. Pesawat. Satelit. Oh nya tong hilap. Gelas kopi tong dipisin di mana wae, tapi kesakan deui. Oh, sugan teh bakal aya hadiah. Ane kan biasana mah kanggo ngadukeun si bungkusna teh Oh, kitu nya, dari dipurintil-purintil. Heeh, purintil-purintil. Bener orang Sunda mah kopi Kreatif. karajoge kreatif bener. Kreatif. Jadi ente di teu dibuang percuma. Ah. Kabehanana beunang, tepikeun ka dedek-dedekna diuyup. Diuyup bahkan dibikin non masker cenah tah. Bikin maskernya halus pokokna mah jos. Iya kopina. Ini tah aduh. Ini cuaca. Benernya. Kalau sampean ieu. Panas. Wah, ayo lamun kaleop. Coba. Aduh. Bisa tuh acan mulai. Lah hilap. Di like Subscribe. sekarang Like. Lai. Lai. Komen. Ya, tadi abi like, like deui. Ya abi kan tadi like, ya subscribe, ya like deui. Nah, ieu hukumanna teh salah wae. Salah wae. Dan fokus karena belum ngopi. Sekali deui. Tong hilap di like, di subscribe, komen. Tuh. Komen. Aduh. Sareng share-nya kasadayana. Ya, heeh. Lain ieu geuning tos berjalannya podcast ieu. Alhamdulillah. Ieu teh lamun teu salah mah Kang anu 44. Dulu. Iya. Ieu kitu. Bener ini serius. Oh, serius. Serius, serius. Tapi da tingali lamun serius ya Kang ieu kadituna teh sok tara bener. Ke kieu. Kamari saya nempo tenang info itu nya. Main bola teh cenah dek deui cenah. Nah, bener Kang. Nya bener. Saya ge ningali teh Lain lamun teh bola naon, bola bola sepak ting bola belken gitu. Backland meureun. Backland meureun. Oh, Aduh, bola backland. bola biliar. Siga ti orang Walana kan. Da saya mah orang Sunda. Nah, eta buukna beureum. Beureum sote ieu mah tadi ieu ngalalang layangan. Nah, lamun barolang layangan mah pas bareureum kabeh oge. Jadi eta teh emang emang eta geus meunang gitu teh ijinna teh. Ah, sebenarnya mah Kang aya masalah izin mah heuh. Bener sih aya da kamari ge sempet timnas oge main. Hah, timnas. Tapi Timnas. kahiji pas hari H mah teu main soalnya can menang izin tah. Hari itu. Besokna menang izin. Eta teh Main. sangat lucu. Ah, Izin lucu teu tinggal sekali. teu yuk. Pikir aku beberapa detik deui nya. Nya. Beberapa detik deui dek main atuh teu jadi. Heuh, tarurun deui. Nu awalna turun ti mobil teh nya, nah naik deui mobil, sarare deui we. Jadi intina mah teu meunang gitu. Intina mah nya duka can meunang, duka Teu meunang. Teu meunang. Karunya atuh. Ah atuh Karena teh klub-klub teh kan butuh duit. Nah, eta. Loba nu bubar Kang. Tuh, saha wae nu bubar teh? Persipura sempet geus bubar eta teh. Bubar. Kira itu di mana itu lokasi teh? Nya, ngobrol teh tadi. Nya nu pasti nama itu di belakang bukit. Bukit Jarian? Bukan. Jarian itu sampah. Di mana ini ya? Ini ada di Desa Sukawangi. Nah, tepatnya di nyapa Desa Sukawangi itu tepatnya di Kecamatan Kecamatan Parongpong, Nah. Desa Cihideung, Kota? RT 4, RW ting RW nama RW mah teu apal. Ieu teh daerahna anu arah ka Kampung Gajah. Mantap, pokokna namanya view-na tingali background di belakang. Mantap pokokna mah kan. Ieu lamun ulin ka ditu teh Lembang sebenarnya mah. Jalan ka Lembang. Oh, jalan ka kieu nya suasana. Bener, Cihideung ieu teh. Cihideung. Cihideung Gusti. Tapi kan ka tuh lamun tiis kieu nya. Tuh. Bulu-bulu teh. Carengkat. Lain eueuhan. Mana? Tuh ya, eueuhan. Awewe ieu mah euy buluan mah. Lain, awewe ge ayeuna mah loba buluan. Bulu naon? Bulu kumbul. Bulu kumbul belah manana? Bitis. Itu kaburuan. Da lain itu bukan ngadurukan eh. Lain bi kumaha klub-klub teh ya. Nah, eta kan eta teh jadi henteu kumaha. Ah, ari sim kuring mah sebagai warga negara masyarakat Indonesia, apabila Liga Indonesia tidak digulirkan ya tidak apa-apalah, saya nonton Liga Inggris aja, betul. Tah, jeung liga aya di hiji. Liga Tarkam. Liga Tarkam geus eureun ayeuna mah. Lain tuh tapi da atunya pirakunya urang teh kan gede lah, nyalamain gede terus sepak bola. Tah, pendapatan tuh. Pang-pang nama supporter di Indonesia teh fanatiknya. Fanatik pisan. Komo aya nu klub-klub nu gedena nih. Berarti fanatik. Panitik, ngojos. Enggak ulah nggak naon tuh. Kan seri ya panitik, fanatik. Tapi sorry lah telat tadi. Aduh, ieu mah kopi teh. Berarti Kang kopi mah teu ngaruh ka abi mah. Ya. Oh nya. Teu ngaruh ya. Nya kuduna caina nu hideung. Oh, nu hideung. Iya, tapi lah hideung sebenarnya mah, tapi nah caina bening. Bening atau bodas cai teh? Bening, bodas. Bening. Oh, bening atau bodas cai? Bodas mah UU. Oh, bener. Nah, disebut UU soalnya kan panas. Lamun make es karek susu. Susu. Apal meureun susu nah. Kumaha kumaha klub teh teh? Heuh, eta klub teh nya saurna mah bulan Juni duka Mei eta teh mainna teh. Juni, Mei. Karena antara Mei atau Juni. Soalna emang izin tos aya di Polri, Polri eta teh Indonesia teuing lah pokokna namanya di aparat terus menang gitu nya izin teh geus mengantongi PSSI teh. Cuma kamari naha timnas teu pikeun teu menang ngantongi ieu izin. Padahal kantong teu. Teu. Eta. Masalahna eta ternyata. Da soalnya mau kantong put mau dompet. Jajan di mana? ATM. Lain duit. Oh, iya bener. Di aku ATM digagando. ATM jeung mesinna di kieu. Ah, atuh disangka pencuri atuh. Aduh. Heeh sih bener. Parah si akang. Kudu aya izin kantong. Izin kantong sok rek kumaha? Mengantongi. Lain mengizin kantong, mengantongi. Mengantongi. Lain izin kantongnya. Ampura. Punten ieu, punten sanes izin kantong. Mengantongi izin. Nah, itu jadi bener cek kopi teh eueuh. Ka abi mah eueuh. Ayo udut. Udut mah tos sendiri kan. Oh, udut heula. Antara udut ngan di udut. Naon akang udut. Naon? Teu pangudutin batur gitu ya. Pangenet, pangenet. Oh, jadi kiki kebola bu. Ya, gitu. Kalau ini di dieu mah tinggalnya buah-buahan masih keneh eueuh. Aya tuh Buah-buahan aya Kang, itu aya cau di hareupeun abi mah. Itu cau nu paranjang kitu. Hareupeun abi jeruk gitu. Eh, heueuh bener jeruk. Jeruk. Itu markisa, nu saha eta? Markisa. Mana markisa? Itu Eta sampe. api-api we atuh Kang. Oh, bener api. Sampe. Arbe itu. Oh bener arbe. Sanesnya di dieu mah nu lalu lalang sakediknya. Isin pisan. Da soalna nu lalu lalang teh di dinya loba. Eta mah. Eta mah i i Oh, i, i Aya laguna. lalang. I lalang ila gitu. Oh, kumaha gamna? Kumaha Kang? Salah lagam eta mah. Oh. Lain etanya anu dibubarkeun loba pisan liga. Tah, Dimulai Papua, Papua. Mutiara Hitam. Padahal eta klub terbesarnya anu Oh. ter nu teu disorot ku Asia teh kan Nya. Papua anu halus teh. Anu sih orang Papua teh Papua Jawa karuan. Solidaritasna. Nya. Tapi saya boga babaturan orang Lampung ngaranna Asep. Oh, di Lampung. Ti dieu ngumara meureunna. Henteu asli. Turunan meureun turunan. Turunan. Oh, Turunan atau tanjakan? Oh, di Lampung mah tanjakan. Hungkul meureunnya. Asep ngaranna teh. Asep. Asep naon? Asep Sumarna euy. Oh, Oh, eta mah. pertama mah ciri khas orang Sunda. Heeh, naha sok. Nah di Lembang. Oh. Kan geus mengakui di Lembang berarti. Emang soalnya can pernah ke Lampung tapi hayang ngomongkeun orang Orang Lampung. Lampung, hese. Padahal mah di Lembang. Aya tulisan Lain. toko Lampung. Si Akang ge suka lajo, si kamari kan lajo. Oh. Ampun apung. Aduh, punten punten. Tadi kan diajak ka dieu. Oh, udah diajak. Ngan sibuk cenah. Si Chandra. Ngurus. Ah, lanceukna. Oh, lanceukna Mang Asep. Eh, sok lalajo eta teh. Oh, sok lalajo. Di channel ieu? Channel ieu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun atuh Kang. tos ditonton mah. Mantap pas kamari diajak. Ayo atuh cenah orang butuh cinta butuh ke Marisan kameramen. Kameramen cenah. Ayo atuh we cenah. Tah, ge sibuk ngurus manuk. Oh, kema Kang mun aya deui waktos, ayo ang podcast bareng lah. Nah, itu di dieu mah bebas ngabahas. Nah, di Tapi sopan. di bumi anjeunna enak euy. Di lantai biru. Ya, Naon? Naon teh? Poek. Atuh percuma gitu mah. Bari poek mah. Ke kota teh ke kota Jauh. Jauh. Ya, tapi katinggal. Panas Gitu. abi teh geus siap kieu gitu kan. Sae Oke gitu. jauh. Enakeun view-na teh. Jauhna jika kieu kitu nya. Ah, ieu mah lewat. Ieu mah jadi leuwih luhur deui. Eh, kela Iya, kela kela lewat. kela sana itu. Naon OPP oh yang udud. Oh iya tuh. Ieu tah ieu tah Iya. udud sok. Heh sahiji. Ah, kitu udud heula karunya Tah, capek. ku sabab tadi geus dibere udud, aya timbal balik meureun. Nya pasti. Kudu di like, Subscribe, Tah, and komen eta. Hiji terus deui. di-share-keun. Di-share Nya. tuh. Kan ududna Supaya supados sumares Kumargi. kumargi. Iya channel teh leuwih maju. Kemana? Kareup. Itu. Eh, Dia maju, Abi. majuna, Oh. majuna berkembang. Berkembang. Gabiak. Ya. Intina mah ayeuna support we terus heula channel ieu. Kusabab kurangnya udah butuh dukungannya. Ya. Nya. Karena tanpa OPP OPP nu di rumah teh Belakang layar. Nah, di belakang layar Di rumah. kurang teh euweuh nanaonan gitu. Da ieu teh kikieuan teh jang saha coba? Saya jang urang. Yang urang. Bener. Jang urang Yang urang. Cuman meureun bonusna ah, hiburan. Hiburanna kan tadi itu lamun misalnya kurang lucu tinggal komen. Nah, Oh, Kurangna naon? Kamari teh Kritik. cenah anu nyarios kedah aya subtitle. Oh, Tapi da subtitle. kamari abi aya anu subtitle langsung di YouTube-na langsung aya. Sebenarnya mah mun hayang aya subtitle tinggal klik we atuh. Di CC teh nya. Tah, CC subtitle. Cuman emang teu nyambung sih. Rada kurang nyambungnya. Baiklah, kieu we nya. Antosan we pokona ieu tepi ka 10 video, lamun misalna view-na alalus, ku abi di subtitle. Ah, eta. Janji tanya 10 subtitle langsung ku Mang Ope, ku Kang Ope langsung di pakai subtitle. Langsung di subtitle. Iya nya saksina nya. Nya abi mah Kang Pe. Nyaksian we lah. Biasa nanaon dari abi mah iya iya. Tim kreator nama. Nah, Tapi iya. weh lah. Tim kreator nama. Ya jadi gitu tah. Oh nya tong hilap pantengkeun terus 421 selain podcast film. Ya bener. Kamari film kahiji aya tah judulna Ngawadul. Oh. Engke nu kadua aya deui judulna Teu Balik. Teu Balik. Oh, teu balik. Jadi eta mah tentang ojol jeung penumpang. Teu Balik teh lain teu balik filmna, judulna Teu Balik. Jeung syutingna anu teu balik. Syutingna Tingali teu we lah balik, oke, pokokna gitu. mah. Ai judulna teh alusnya Ngawadul. Urang nyieun film ah Ngawadul. Lain film ngabohong tapi judulna Nah, emang Ngawadul. Ngawadul. Urang kana nyieun film dia teu balik. Lah. Lain nyieun film teu balik tapi judulna teu Nah, balik. bener. Dia kamari we dek ngaranyi Ah, tanpa suara kan euweuh suara. Eta saya mah inget. Jadi cing we nya. Ya, dah sesuai kudu. Jadi nyanyi teh kudu sesuai judul. Sesuai judul. Model engke aya podcast-podcast anu lebih menarik. Lain dia aya sirkuit nya ninggalnya. Ah, di pengger teh. Can ningalinya. Can ningali. Tingalikeun laku urangnya. Ieu tempatnya paling ngeunaheun. Kang, Kang, tingalikeun heula, Kang. Tuh. Di balah ditu eta teh jalan. Sirkuit lain. Lain jalan. Sirkuit. Tuh bali itu teh Lembang. Nah, jadi mun ka ditu ulin ka Lembang. Nah, lamun hayang apal base camp 421 mah di dieu we. Di dieu wae enak. Oke we tinggal konfirmasi tempat namanya. Ah, gitu. Aduh, tah gitu kan. Kang di OPP. Iya, OPP. Dan Nuhun soalna OPP ya. Tak apalnya orang teh nu lalajo teh awewe atau lalakinya, bapak-bapak atau budak, ya. Budak mah jarang. Kemarin anu lalajo budak kieu. Kunaon eta teh? Tuh bingung ya. Bingung teu ngarti atau bingung naon? Hah? Bingung teu Bingung ngarti. penyakit. Emang peureum mah Oh. kieu. Juga dia Sare bingung beunang. penyakit. Nah, cenah ieu teh cenah film YouTube teh cenah cicing itu di tengah kitu we tuluy. Oh, eta mah loading. Oh, si orang loading. Kira ai Oh, ai wifi ai YouTube film atau channel? Channel atau film? Film dia aya. Oh, aya dia nyebutnya film YouTube. Bener. Bener nya. Nggak wae atuh da ieu mah Tapi ieu bener tadi mah karena. tunduh cenah. Tapi kan muka itu mah Aslinya asa tunduh itu panon teh. Dia ikut kumaha mun ieu sare nya. Oh, tigu. Ieu sare, urang kumaha sorangan di dieu. Ah, henteu, kan kan maturan. Kan ini duaan. Dari, Maturan nu sare. dari mana ya? Dari tadi. Dulu teh sok ieu lang layeuseuh nya. Waktu saya teu karaosnya ngobrol ka itu ka dieu ka mana wae teh nya. Ngaler ngidul, Ya. kulon wetan, laki awewe, ngomong teh kalar itu. Nya meureun cukup sakitu wae lah nya da ngobrol ke Indonesia ke Liga Indonesia teh. Oh, Liga Indonesia ge aduh. Ya mudah-mudahan we minta doana ka sadayana supaya Liga Indonesia bisa berjalan deui. Nya eta salah satu official liga teh kan. Da soalna mun aya liga loba nu daratang. Bener. Jadi keuntunganna teh tapi ayeuna mah kan lamun liga mulai, oh penonton kan Tuh, Aya na TV. lain Secara Maksudnya lip- di tribun, secara di lip, tribun. Untuk detail, oh, penonton. Can beres ngomong teh. Udah main potong wae. Ya emang sih. Itu secara lip gitu. Ya, jadi lip. Secara lip bangun kahana apa gitu wan. Naon atuh? Sok. Lep. Lain. Lep. Lep mah keluar. Atuh kieu lep. Tulisanna kumaha? Sok Lipe. Lipe kan? Tapi aku baca teu lipe. Ya, bener. Ieu mah lep, lep mah itu kieu langsung sirkuit. gitu. Oh, teu siaran langsung, tapi teu siaran langsung. Tapi siaran langsung. Heeh, kan? Mun tiap main liga. Jadi inti nama liga mulai penonton di tribun, tribun stadion, jadi tanpa penonton. Jadi pedagang-pedagang ge mah ya. Siga nama kudu soalna lapar. Bang, bakso. Ya nya. Bang, bakso tahu. Lain aja. Bakso tahu. Kang Kapas. Bakso tahu. Bakso tahu. Rusak kan ini. Wes. Kayak tungguan heula cing. Ada yang lewat, ada yang beli. Nah, itu ayeuna urang rek ngawawancarai tukang bakso tahu tentang masalah PSBB corona ieu. Hayang nyaho siga kumaha, ikuti terus. Acan. Tukang bakso tahu acan aya ka dieu. Papan eureun heula urangna.